depan, tuan aing. Siap, peda main dia abung-abungkan bae. Tuh aing ngeclek di situ tuh. Cak aing ge cekelan, pan aing ngomong cekelan. Cekelan. Ieu jujur aing nyeri. Sia urang di dieu, aya naon? Tuh, teu kada lu ku sia bikang. Dieu aja. Saya saperkeun ayo. Ayolah. Waduh, ieu mah aing kudu turun yo. Geus mah nangguan di dieu bae. Aing urusan aing bikang mah. Henges, kumasih ya bela. Nah, gitulah mun babaturan mah. Biarkan temanmu bahagia. Bolong lah. Wih, rok. Kadi yuk. Saksi jasa. Itu tenagi sungit. Pan. Bila kuna ing mah. Jelma hitutna sengit. Atau aing ngambuan sorangan, hitutna cengit. Naon sidak ngomongan hitut bae? Cetang cengitnya. Eta sia, ima bikang kejadian. Pas. Oi, rok. Grand rok. Ya, gaing bae umur cek aing. Keren. Wah, itu tanggalan tak sih? Cari yang lain. Wah, rok, cangkrem siap. Pan, kumanya pan. Tendang rok, tendang. Wiri, ini mana pago? Si Kiki ge bos urang. Oi, sari ya bantuan aing. Bos, kunaon bos. Si teka dola aing kenaon. Sia, aing dikatakan anak kingkong. Gen naon langsung mubus bae. Wadalah tuh. Nonjok rok, kumayu. Mana? Alah, sia sipan lah. Anca nyarok. Ayo sia, batur sia nyaita nuka tonjok. Tuh, bos angge pingsan. Nyawa aja sia, bos angge pingsan, kudu kumayu orang. Wih, kudu kumayu, pan. Atunggu sayo lah, genjatkan batu.